mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu selam acara batu, dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng muka tunda, carios nyambung judulna hayang beunghar, karangan kileksa ayeuna nincak bagian ka-18. Manganyangakeun para mitra wilujeng ngadangukeun. Para mitra sakumanu kauninga, harita kang dudu haparantos biasa diselametkeun ku Ali Rohman. Mangga urang lajengkeun. Gancangna carita Ali Rohman jeung kang dudu geus jauh ningalkeun Tegal Monyet. Sarta terpi ka jalan satapak nu bersih jeung dipiara. Regduanana areureun gek dariuk meuni ngalungsar bari calana lantaran kacida capena tas lumpatari. Dasieun ku monyet gede kesa ngucur masihan awak beungeut burahai beureum. Angin seueur lantaran peuteung lapar di bawah lumpat nyelap kana angin. Aduh, buyang angin deg-deganjang. Ulah ka ngomong cape kan cicing geura. Buanana ngahegak ngarewekeun ka cape bari musap beung. Mikin kesang. Ngan untung angin ngahilibir mupahan karasana tiis matak seger asa nambahan jag-jag kana awak. Atuh lila-lila mah dua anak tetek deui hatena jag-jag deui awak. Untung bisa kena lompat yang deh. Untung silaka bakal disiksa kura raja monyet. Kekara mangi monyet nusak itu gede na sigana monyet siluman. Nusak dipunyung ku jalma-jal masyarakat. Ia meren pamunyungan ka monyet tejam da buktina si saliage. Destega nyebakin ka akam. Kurang ajar kamu nyaho dicora ke kiwara. Masalah kantan tu di dia pisan tempat munyung la ka monyet. Buktina ceuk raja siluman oge aya jalma nu tega nyebakeun ka akang. Minangka panukeuranna harta banda nu dicekel ku manehna. Nu ngaran salia ngahajami ceuk duit di jalan ngarah aya nu mulung. Dosa abdi teh kan sabab nepikeun duit ka siluman ka akang teh. Dan abdi tah dosa ujang mada teh kuninga kana sababna pan. Kuninga sote ti raja siluman jeung deui ujang keneh nu nulungan ka diri akang. Teu naon-naon sakitu mah hitung-hitung namahan pengalaman jang. Nah, akan tidak gemeskan waran syariah yang nyawa bengok, madah? Akin baik, kamu lah nyetiri. Pokoknya mah urang masa selamat, weh. Cik Ali Rohman tuhin ang tunggui serta gisera balik. Gisera balik ke lembura Cikarang. Kayang ngebrek kena kabunga hatena. Da tugas na hasil, atukang dulu gemilu nangtung sarua hayang gira tepi ke lembura. Tapi cange ngalengkah gis dibuat manten hiji aki-aki. Membawa parupuyan dina kaleng dijingjing ku dengan kencak nuka tuhu mawa sapu nyerek siga kuncen reka meresihan makam. Malu leh kemana ujam? Nah abad ayah di iyo iyo teh. Eta aki-aki teh nanya bangun kaget. Heran nempo dua jalmanu ayah dinya padahal mah samenehna. Tu ayah nu ngaliwat kahre penimahna jeng ditara ayah jalma nuku mawani mulamprang kali. Mohon kia bitanya sabar di kalemur Cikarang nanging keterang jalan kemana tu nusa leres naki. Ali Rohman bungangin sabar bisa nanyakin jalan kalemur. Oh, badai kalemur Cikarang babali atuh. Kabali itu Cikarang mah jalan yang kalinya papai kalemah. Mungkin mangi walungan. Atuh teras we mengkul kabali kidul. Namun gus beak jalan etak bakal mangi pada badan sorang nanu kakulon. Teras demi kasuku gunung itu, dirinya babari nanyakan tang dubes deket ke Cikarang. Aina kirek nanya ujang duaan deh sahaja dengan naon sababna kumawan los-losa dia. Aki-aki balik nanya ada keker panasaran bisi eta dua jalma tas di tempat pemunjungan bisi ngaruksak atau ngotoran. Kabita Ali Rohman ye pun lancek jenengan dudu abdi duaan teh wangsu ti gunung margi ayam micen karena gara siluman. Lajeng wangsul eh, namae dugi ka dieu, tapi tu maksud teki abdi teh nyasam. Dugi abdi bade ka mana tu ayeuna, siga-siga nu bade ka kuburan. Ali Rohman nanya deui sarua panasaran, komo deui. Nampo beungeut aki-aki harita teh para mitra nu robah. Aki mah unjen bade nempo tempat babah ki di tongo. Geus mah atuh unggal isuk ka aki teh kaget biasa mah teraya manusia nu kumawani ka dieu. Namun teu dianjeur ku aki, ujang bet kumawani aduh. Ah, teu kumawani Ki Abdi mah.
ngarana ge nyasap ka dieu teh di terang jalan ha gunung naon ieu ngaranna. Ali Rohman jadi amekeun ka aki-aki nyangka teu puguh ka manehna. Ieu teh gunung Padawi tempat muda jalma-jalma nu hayang beunghar. Nyadi dieu pisan tempatna nu dicalikan ku Ki Manyahong. Ratu monyet nu gagah jeung beunghar sakitu sanyana mah. Aduh ujang dua andas gimana tuh los-los kalinya buah-buah atas ngaruksak mulainya ujang-ujang ngaruksak nukunggu masang sara sabab abdi tadi picen kalemur ku ratu siluman tadi pulangkan kalemur cikarang menkitu mah kita kuncen-kuncen atunya Ali Rohman mencerong ke aki-aki oh benar aki teh kuncen ngaran aki maka telah aki lawit nyokotin yang ngaran suku gunung ya aki teh. Cuma tu gara balalik ulah lila-lila di dia bising silaka. Aki rawit nita init kali Rohman jeng kang dudu lantaran bisi matak jadi mawala. Mang atuh kiatur nuhun karena pribajangan dan pamitia sama. Pirena tu janteng kuncen pamunyungan teh dah seger tene pada malan. Naon ha kurang ada sia. Mabadahan modal kamari jadi. Hadi kia berani kamu yang lembut. Tukuh kaerah, siya tukuh dulu bang omong siya kakolot manjol. Mungkin sekali-kali kumawain ngomong itu dibabuk sekuain. Akirawit ngamak atau meninggalinya Ali Rohman teh. Manehna tewanian ngomong dari tungtung nang aleos ini dituturkan kukang dulu. Kalimpang menirusuh diningalkan akirawit nu amak-amakan. Tapi kitu petateh lain hartina tewanian debat jeng akirawit ngan waktu jeng keayaan kurang untungkan numatak Ali Rohman ini. Kocapkan di lembur kikarang hari kate panon poe geus luhur panas nak meni moreret. Urang lembur loba nu teu init ka pagawean lantaran sarerea ngarasa panasaran. Hayang nyaho kana nasib kang dudu nu keur diteangan ku Ali Rohman. Haji Burhan jeung para bae sapara kanca masih keneh ngariung di imah Ceu Imo. Malah para pangurus misejen lagi araya di dinya. Ku para bae sakalian di subuhan ngarah bartah kiking di imah bari ngadaguan datang na Ali Rohman nukir nyusul kang dudu ke alam siluman. Nu ngadaguan tetap sabar padahal magis lila cari king di dinya. Ngan ukur tak sapih ku sholat subuh hungku terus ngariung deui sabab sararea pada hayang nyaksian datang na Ali Rohman. Tapi sanggis panon poe ampir manceran kahari wanggis mimiti ngancik dina hati masing-masing. Bisi Ali Rohman terhasil nyusul kang dudu. Malah Haji Burhan menigis tegenar cicin. Hanya ribeung sosongetin gawena tumpah tempo liuk dey liuk dey. Malah senempuan anak nak nuti ayah datang-datang. Aki kumaha mun geus kieu ye. Nah iraha kira-kira nak pidatangin anak. Anak kuring teh sabab geus tereh lohor tapi yang hari can datang kene. Kamana nyusul lamun teu mulang-mulang ye budak ye. Haji Burhan tumanya ke Aki Sami. Ngarita kerdiuk bari ngahulang mikiran Ali Rohman. Mohon dia abis dahari wang. Ya iki maya sabam nu disusul da daya mulang. Menyusulan malap da daya beja-beja nacan. Palebe sarua ngerasa hariwang. Bisi Ali Rohman jengkang duduk tidak tanggel. Sin saya baloi jang lagi. Itu jadi kajang lebe. Kan bahaya irman. Tanggung jawab Aki lamun nyisalup na baru daktu aja datang. Aki rek nusulakan agara si irman. Sakabe ilmu panamu Aki bakal diketerukan kabe. Tapi asa nama tegunuk itu lantaran poye ge bakal mulang malah baru daktu gerak. Ngan Aki can bisa nangtukun menit na jam nak tiling jam sabaraha pila tangan. Jawab Aki sanip estu mata kerug-kerug kana hate. Sabab mere harapan anu yakin. Ya nuhun atu hari kitu mah kuring percaya ka Aki. Tapi naon anu kudu dipilampah kurang ayeuna. Na cicing wae jiga ayeuna. Haji Burhan nanya deui lantaran ngerasa cangkeul diuk bae tipu tingkene. Ulah ayo banyu dicabak. Teu kudu mikiran naon-naon caricing we di ieu. Urang ada gua datang na jang ali jeung jang dudu. Sabab besar rea kudu jadi saksi ngarah yakin jeung pasti. Ulah ayah bahasa asa-asa atau sama. Tak ulah jalan itu wayahnya bisa-bisa kejema. Ulah rekwa ke aringka. Sabab bisa adein murid ngebagiakin barudak. Namun lain ulang selaku kolot-kolotna. Ayahnya maka pekwa ekil singgong dan ngobrol ulah kemana-mana. Cik Aki Sanip maksa sangkan sarera cicing dirinya ulah wakabarari.
Saurang itu ayan ngabantah sarerea tetap cicing di imah cik imo. Ayan wani balik ke imahna atau dereng ngobrol segala dicaritake. Narah tekara satu ing kesel na cicing. Panon poe tulu ing ngarayap nyerelek na waktu asali lapisan poe etama. Tada ayan di daguan tapi akhirna mah cunuk kana waktu na datang kana mangsana. Bagi anti-anti akhirna mah tepi Ali Rohman jengkang duduk tarpi kasih silemur cikarang. Dari anyong kalemur hari tete kira-kira banci asar. Kawan tu nulu mampah kaki da jauh na jenggei. Can pati apal kana jalan. Sakitu ge untung bisa lancar di jalan tu aya kajadian nao-nao. Alhamdulillah teburung tepi urang dekan. Tuh lemur geus deket karimiakeun pengkolan eta. Ali Rohman nunjuk ka deket tangkal jambu batu. Didinya aya pengkolan nu terus kalemur. Mohon yang selamat kurang kejang bisa tepi kan uli jung-jung tepi kumaha kira-kira nak ke ayah di makang ngalo bakir jalma atau hantu asakah kau kerjakan belah bising bisang kari riwa sekam dudu hari tuangin bisi manih nak tepi aku kukula wargana kena gus kabejakin maut tapi Ali Rohman gancang mereka terana ah ya kena salam bangka sabab bang nabi nyusulan teh sarere yang ngeharapkan sangkan kang dudu bisa balik ke kalemur. Dages kanyahuan Rusiana yang akan macam mau. Tapi akan kali sebahkan ku jalaman ngaran salia sina dibawa kasuku siluman monyet. Alinu jadi tukang lantaran, tanya dari dianti duit, tak itu sanya nama kang. Jadi etanya. Cacela akan tegis benang ku siluman akibat kasarakahan jalaman ngaran si salia. Tapi na yakin si salia tegis nyebahkan bakang ke siluman. Kan duduk jika ngu asa-asa lantaran pipikiran anak cantep tiga sasari. Loba kene kukoda nuatak bingung kena pikiran. Geus loba bukti kang ka hiji pangakuan ti Mang Kamin. Yen poe Jumaah nu anyar kaliwat ngaran salia teh nganyang ka Mang Kamin. Atuh kaduana geus aya pangakuan ti Raja Siluman tea. Yen si salia geus munjung ka monyet sarta nyebabkeun akang minangka caosna kitu. Mun kitu mah tu urang teh kudu males pati ka manehna jam. Sabab tu mana ari diantep mah. Isi ngeunaon ngabinasa ka batur sakarepna. Enteng pi, sana tu nyawas-nyawas kena nyawa batur teh. Ya ulah kamu orang. Ulah mah ulah boga bekarap hayang malas kena baik dan bisa lama. Kekudu dijen pikiran ngan lamun urang hayang nurungan pek baik wak beli didinan. Malah hek dibantu cek Ali Rohman bari ngarewet terus lempang deh. Nurungan naon-naon kan jenom kitu patut jang. Barangkali begitu maling kudu ditulungan. Istilah gitu kan. Si salia teh jalma kasasar pikir manehna teu bisa milih jalan nu lempeng jeung dipiridok ku Allah. Manehna nyokot jalan salah nu bakal mawa cilaka kana diri. Oh dunya boga akhirat. Ta jalma kitu tapi karujan urang, tulunganeun urang, lain waraheun atawa lain binasakeuneun. Kitu kan maksud abdi mah. Cek Ali Rohman tegas. Kumaha nulunganna ari ujang mah? Rana aneh tengok itu ditulungan. Kang dudu panasaran hatena can pati ngarti. Iya kang. Manehna kajirat jengka kalian hujan jika siluman. Manehna minta-minta kabengharan lain ke Allah. Tapi kalah ke Raja Siluman. Manehna minta-minta kabengharan teh. Anu minta caos sejiwa unggal dua tahun sekali. Dah. Iya kacida gorengan. Sabab atak malines kadiri sorangan. Dunia sangsara akhirat cilaka sabab bakal dibeduan ku Allah. Da manehna mangeran dua mangeran kadua. Jadi hartina malah nyembah kasalian ti Allah. Nu kitu teh kasebutna musyrik. Ari musyrik eta teh dosa nu panggede-gedena. Pikeun ulungan jalma kitu tanya deui jalana iwa ti kudu megatkeun hubungan antara manehna jeung siluman. Atawa ngabatalkeun perjanjianana. Mun kontrak emang batalkan kontrak. Nugas ditulis dina segel. Nugas disanggupan kumaneha. Si salia sina balik deui kana jalan lempang bener nu dipirido ku Allah. Hirupna ulah gumantung ka siluman. Tapi menta naon-naon kudu ka Allah. Sagala rupa kedok karana Allah. Bari jeung iman tur Islam daek ngajalankeun perintah Allah jeung ngajauhan nu dilarang ku anjing. Tak kitu kan. Sabab si salia teh jalma pikarunyaan. Nukudu ditulungan ku urang, ulah dilelepkeun kitu teh kan. Cek Ali Rohman manehna saritik dibegi, teu boga rasa ceceub ka salia. Tapi ngarasa karunya atuh meninggal huleng kang dudu teh. Manehna katagi ku sikep Ali Rohman,
anu memang pujieun wungkul. Mitra kaum dangu nusami-sami ngadangukeun ieu acara. Harita Kang Dudu barang adenge katerangan ti Ali Rohman kitu atuh tuluy nyarita deui. Parti mun kitu mah tujang. Naon-naon atuh lah mun si Salia ditulungan mah. Malah Kang sorangan hayang nulungan lah sangkan si Salia teh ulah ragrag ka jurang kahinaan. Pokona mah ulah jadi balad siluman jang. Tapi sakanya hoan balangsapna di alam siluman teh jang. Orang manusia di jenuh heroi yang diri itu teh. Dipakai cocokan es tuning taya harga napisan. Maca khawatir jang. Siga nakang gak lah. Maka kita untuk kabur ditulungan mah. Sekang dulu bari musa punuk lantaran ngadak-ngadak timpul ingkap. Ingat karena ketempoan manisna. Basakir ayah di alam siluman nempo jalma-jalma nu diwadalkin ka siluman. Disiksa ku raja siluman sina digawe setengah pae. Bari jeung taya rasa-rasan malah mah aya nu disiksa di jeung ganjel bangunan sagala rupa. Syukur Kang. Syukur mun Akang geus boga pikiran kitu, muga-muga sing laksana bisa nulungan kana keur kasasar pikiran ke mamun aya waktu urang ngajak ka galumpit urang nepungan anu ngaran Salia. Tah bener kitu jang. Akang hayang nyaho ka jelemana deui. Dipake ngobrol mah teu karasa duanana geus asup ka jero lembur. Malah mah tereh tepi ka imah Kang Dudu kaayaan ka cidahan leutinana. Lantaran jalma-jalma teu laliar araya wae di imah. Komo di imah Kang Dudu mah da puguh ti peuting keneh loba jalma. Para pangurus lembur araya, harita Ali Rohman tuluya uluk salam. Assalamualaikum. Ali Rohman harita uluk salam sabada tepi ka hareupeun imah Kang Dudu. Taong ngajawab ti jero di barengan ku nu muka panto barang breh palebe nu panggilanna muka panto. Oh iya, iya. Kejaguan yang selalu pinggi, Ujang. Bagi ya, Ujang. Malah banyak bunga menpisah nempon udara Kang Telantaran geus di arep-arep tigil tadi kene. Puguh sakur nu aja didinya macaru ringhak kabe melong kalawang. Nempo Ali Rohman jeung Kang Dudu muka keranjeuna. Semuhun pelebe, abdi teh rada telat di jalan lah. Margi keterang ke jalan pangbalikan, saking ge untung tiasa dugi dinten ieu. Cek Ali Rohman bari terus unggah dituturkeun ku Kang Dudu. Maraya didinya ngabagiakeun bari cungcong ngajak sasalaman. Komo ceimoh mah menitu turubun. Muruk salakina dirontok bakat kusono. Sangga sili bagiakeun gek saraya dariuk di kalayan tenang. Nariung di tengah imah Kang Dudu diukna tepe jauh jeung Ali Rohman gigirinana ceimoh mung pajauh. Alhamdulillah niat kurang tadi kabul ku Gusti Allah. Jang Dudu salamat teu kurang naon-naon cing carita keun lalakona ka Salia. Kumaha kajadian nu aya di ditu? Nah bener Ujang jadi bawa ku siluman. Cek Aki Sanip bangun teu sabar hayang ngakurkeun implengan jeung pangalaman Kang Dudu. Atuh teu lamte kalangke barabat Kang Dudu nyaritakeun pangalamanana. Nu karanapan kumanehanna timiti leungit. Atuh para mitra sadaya. Sanggeus beres tuluy Kang Dudu nyarita. Sakitu pengalaman abdi teh Aki. Atuh uning awe ka sadayana. Nyanya. Teu jauh jeung taksiran Aki jeung Kang Dudu teh di paling ku siluman. Dibawa anyagarana. Henteu maot sakumaha ceuk sangkan jae Maria. Untung kabulu kene jalan geus liwati sapoe-sapoe cing mah geus moal katulungan deui. Kayunya Aki hayang ngalengi. Kana lalakon nu kahayaman ku Jang Ali. Nyakumaha lalampahan ku Jang teh. Iya Ki. Barabat Ali Rohman nyaritakeun pangalaman anak ti mimiti ini ti imah. Tug nepi ka danget harita atuh sakur anu ka Bandungan meni anu ngabandungan meni unggut-unggutan. Lantaran ngarasa kaget tim kataji ku wawanen Ali Rohman. Sanggeus rengse nyaritakeun pangalaman anak Ali Rohman tumanya. Sakitu pangalaman abdi teh Ki. Nangi aya nu teu kahartos naon margina ari tos mios di muara Walungan Cipater. Tapi ari tempona wangsul teh bet aya di tengah leuweun museur monyetna. Malah tidinya kalembur teh dugi ka sadinten perjalanan. Tah ieu nu teu kahartos naon margina.
Ulah kaget, udang. Ulah kaget, kapan udang teh sasat manjang ka nagara siluman. Ari siluman teh kaayaan jeung kabisana beda jeung urang. Bikin siluman mah jauh jeung deukeut teh aya bedana, sabab manehna mah bisa rasdeg. Mun ayang ka mana-kamana tara kudu leumbang jauh. Perbawa air menanu saluyu jeung bangsa siluman. Udang nanya kitu bahasa ini teh. Ayah arti nama bahasa ini teh beda. Ayah nu bawa siluman gede. Jadi dibawa ku siluman tang tu mah moal karasa jauh dalam pahanana. Beda deui jeung balikna. Mun diantep ku siluman sasat dipiceung di perjalanan. Sabab siluman keureun ka udang duaan. Da udang geus jeung kaributan di puncak gunung dia. Keun bae teu kudu ngarasa aneh sabab eta mah wajar. Najan nya ujang dipiceun di mana-mana oge, geuning akhirna mah teu buang tapi ka dieu. Pokona mah asa salamat we. Cek aki sanip gumira pisan. Sabab tujuanna hasil bisa nyelametkeun Kang Dudu tina genggaman siluman. Jadi kitu nya. Nya mun atuh kia berita ieu mah kenging hiji pangajaran nu kalintang saena. Hiji pangalaman nu mun nanging kumaha salajengna itu. Cek Ali Rohman panasaran. Mohon kina kumaha geus kieu-kieu. Haji Burhan siga teu sabar hayang nyaho pikeun saterusna manahna ngarasa bagja. Ah. Nya teu kumaha ya ieu nya mah jang duduk geus saya mah aduh. Pokona mah nya sing suka bunga we sadaria khususna mah kayang duduk jeung Kang Imo. Aduh umumna nu aya di dieu tempat ngan kade ulah pohong anu ngunkeun ka nu maha kawasa. Nu geus nyalametkeun urang sadaria nu ngabuleukeun kana panaja urang. Tak itu aya nya mah teu kudu loba sadur. Kajaba lamun araya keneh aya ka hayang kitu. Aki sanip Dariana keur ari geus salamet mah nu disusulna. Teu loba aturan cukup menyebutkeun syukur alhamdulillah. Nuhun atuh ari kitu mah kita jadi nu tiasa diucapkeun kurang sarerea kajaba ti syukur alhamdulillah. Tapi kumari ujang, Haji Burhan ngararet ka Ali Rohman nu memang boga rencana. Sarerea para mitra sadaya harita teh ngararet ka Ali Rohman ngarasa panasaran. Pada-pada hayang nyaho kana rencana manehna. Ieu, Pak. Margi abdi teh panasaran hoyong terang ka nu jenengan masalia. Tadi abdi tos badan teh sareng Kang Dudu. Yen dina hiji bangsa mah bade ngaja nepangan ka manehna nanging sanes bade malas ka nyeri. Atan piminta ganti rugi ieu mah bade nurungan manawi sareng manawi tiasa santan jenengan salia ulah jadi korban siluman tak itu Pak. Bagja temen ujang. Syukur lamun kitu mah jumbu bapa diduakeun sabab ari kitu carana mah. Eta teh niat hade tapi kumaha pamadegan aki. Haji Burhan ngareret kaki sanip sarua milu ngabandungan. Syukur weh memang kuduk itu sakalian geura tepungkeun satungaran saya. Beja jeung tuntun kana jalan nu lempeng nu dipirido ku Allah. Da ayeuna mah geus yakin maning teh sasal pikir. Paksa weh sina ngaleupaskeun deui na tina genggaman siluman beral geura miang. Eta iraha kira-kirana dinuakeun ku aki teh iraha ilitna. Jawab Aki Sanip tegas. Mohon atuh kitu tur tagening kitu ujang tapi geus nyaho atawa acan kalembur galungkit. Harus nama nanyakeun ka Mang Kami. Cek Haji Burhan nanya deui ka anakna. Ka acan pada teu kantos terang kalembur galungkit mah. Memang laras bade naroskeun heula ka Mang Kami abdi oge. Anu hartosna mah manawi parantos uning anjeunna. Ari Rohman melong ka Mang Kami nu kita tadi ngahuleng bae. Demi lu carita ari sabab ngarasa baluas bisi manehna kanyahoan ku balarea yen muncul. Mang Kami di mana ari bumina Kang Salia teh jeung palih mana di dituna. Abi bari ngahaja nepangan sareng Kang Dudu, Ari Rohman nanya. Bari neuteup atuh Mang Kami ngadak-ngadak ka jantung ngaratu teu wani ngadupa neuteup jeung Ari Rohman pok ngajawab. Aduh ujang. Aduh. Mangga sanes koret nanging leres-leres teu terang ka bumi najang salia teh. Sabab kapungkur mah teu pang di perjalanan. Teu kados terang ka bumi na teh kitu jam. Sawiyos tari teu uning mah ku abdi bade dipilarian ka galumpi. Margi abdi panasaran hoyong terang ka jalmina. Cek Ali Rohman tegas da keukeuh hayang tepung jeung salia. Hayang nyaho kana kahirupanan.
Saterusna para wargi anu mulia. Kalebe atungna Haji Burhan katut kula warga Kang Dudu. Harita ke para wargi. Terus ngobrol ngalir ngidul menis sagala dicaritake. Samalahna para mitra anu mulia. Sarerea suka bunga sabab Kang Dudu tetulus maot. Daka pangih deku Ali Rohman. Kajadian kitu mangrupa pengalaman anyar. Bikin urang cikarang mah sababa samemeh nama cangkung si ayah kajadian nu aneh higa kitu. Mungobrol kasapi kuwan cimagrib dibubarkan kusora beduk di masjid. Dibubura kusora nu adan Haji Burhan jeng palebe rurusuhan muruk ti imah ka imah. Ti imah natului kacai. Nusa tului nak para mitra maneh na lalimpang ka masjid. Malah Ayi Rohman ye kitu diturutan kunu sejen pada-pada reka masjid. Lemur cikarang dinamang sapeting menikarasa jempling. Nuka dengi iwati sora jangkrik nu ditemaran ku cari cantas jeng cekcil. Jalma-jalma para wargi anu mulia. Geus loba nu sare tibra daburang kurang reureuh. Jeng peting kamari loba anu kurang sare. Da puguh aya kajadian di imah Kang Dudu. Para mitra kaum dangu, peting eta kira-kira liwat wanci isa. Di imah mang kamin ayo pating gerendeng ngobrol duaan di tengah imah, nutayalian iwati mang kamin jeng bi itu ker ngobrol nyaritakeun nu tadi kajadian jeng nyaritakeun urusan dagang. Sedengken anak-anak na geusara retiga. Kang kamin, kuring mareuwas jeng teu ngarti naon sababna di lembur urang jadi rame kitu. Naon hartina kajadian itu mibah ka Jang Dudu teh? Sabab aya patula patalina jeung salia nu kungsi nganjang ka urang cenah. Kun masa hariwang si matak naon-naon ka urang na. Cik diiting tumanya ka salakina. Nu harita keur melenyun udud. Ah, da teu kudu salempang ting. Keun bae da moal naon-naon ngan memang ari si salia mah matak ngirakeun. Sabab manehna geus kumaha ni. Pokona miceun duit di jalan, ngahajang, ngepanan jalma pikeun disebakeun ka siluman. Akang geus reueuh, sabab teu teu lapisan si salia teh munjung ka monyet. Sigana mah pangna datang ka urang jarek nyebakeun, ya meureun ngan untung, aya keneh milik urangna. Matu ayeuna naon kudu dipilampah ku urang ka? Kade bisi kabawa koreng si salia atawa kabawa koreng ku lalampahanana. Kuring eta resep ka jelema kitu mah teh hayang dibere rezeki meunang munyung. Omongan bijiting asa nyerep kana ati sanu bari mangkami. Sabab eta ucapan teh asa ditujukeun ka manehna. Da puguh rumasa manehna ge munjung ka siluman nu aya di Gunung Karuhun. Tapi mangkami bisa pisan nyumputkeun semu, bisa miningan kana lalampahan usaha. Ih. Tangtu we da kang itu hayang mere rejeki ka anak pamajikan ku rejeki meunang kitu. Engke deui mah lamun sisa dia barang bere moal ditarima. Manehna yakin munjung ka monyet cenah. Kitu cek mang kamin padahal lain cenah. Manehna nyaho pisan kana lalampahan salia da munjung ka monyet di Gunung Parawit. Ye bareng jeung manehna ngan manehna teu kataekan. Oh bener kade ayeuna mah ulah kumaha wani narima pamere ti si salia. Sabab rejekina meunang munjung ti si Luman, matak sial ka urangna kan. Bisi ka bawa goreng ku ngaran manehna. Geus seulah di deukeutan jalma kitu mah. Emang matak doraka sugan, cek bihiting beki tegas. Manehna keheun pisan ka salia sabab datangna ka lembur cikarang teh bari mawa geugeul. Ningalkeun kalakuan watak ceceum ka urang lembur. Nyatang tuh kudu kitu, teu kudu wawuh jeung jelema kitu mah keun bae da moal sakali-kali deui nganyang ka dieu. Tangtu eraeun atuh sajabat ti kitu urang mah teu kudu ngadatangan manehna. Bising ka bawa kotor deui. Ah, bener aku duk itu, kan baik, ulah dipisobat, mungkin itu mahatuman. Tapi kumari dagangan orang, narik iraha balanya deh, apaan. Poe tadi teh, tetulus, dah kehalangan ku Jang Dudu, nu mawa tetulus teh, ya. Oh, isukan ya, orang terus ke, nakang rek balanya kadaya, gesu waktu na'i nama, dabarang gesu loba, nu beak. Jawab mang kamin, bari terus ngelinting dari daun kawung, pelenyun kudud, menikah ya, rebe.
Nya kudu rajin balanya teh Kang sebab usaha urang kudu getol. Mana untung leuwih loba ulah ewek ku batur pan geuning karasa ku urang. Ari ari daek mah usaha imah alus dahar seubeuh pake giniling. Barudak sehat sugema kuring makan kami. Hayang kieu ye hirup teh ye. Cik Miiting ngebrehkeun ka bunga hate lantaran kasangsara anu geus kaliwat teh. Ayeuna kaupahan ku hirup senang lumatak reueus. Inya tangtu we kudu getol sama sabab Kang Nagang naik balanya ka kota oge unggal poe. Bakat ku hayang nyenangkeun anak jeung pamajikan. Hayang nebus kasalahan Akang geus kaliwat. Nu salilana ngan mawa sangsara bae ka maneh. Buktina mage mineng masiaan hari Akang teu usaha mah tapi ayeuna sigana teh nyaheun ka Akang da nyebut naget. Tarmunah maneh ka Akang desa kapuncuk nyebut hujang. Turutan batur jadi tetera hirup teh geus aya unakna. Jeung deui beuki karasa yen harga diri teh asa dibelaan ku harta bana. Ya keur miskin mah tara aya nu ngahargaan kolot sorangan ge teu tega nyarek geus teh nya tega nyarekan kitu. Geus Kang ulah malikan kana ka nyeri nu geus kaliwat bari nogera. Ulah dipake nyeri kalakuan mama anggap we hiji pecut. Pikeun ngageungkeun pikiran Akang ngarah mekar jeung motekar. Maju dina bidang usaha. Kan karasa ku Akang geus sanggeus dikitukeun ku emak jadi mikir Akang teh lain. Cek Biiting sasat megatan. Sangkan salakina ulah nyeritakeun lalampahan geus kaliwat. Sabab sok nyuat-nyuat kana hate nu sedih. Kumangkamin kapikir memang bener eta teh kitu da kumanehna ge karasa. Mun inget kana mangsa-mangsa nu geus kaliwat hate sok nyeredet sedih. Ya teu naon atuh da memang kitu kanyataanana. Mun Akang teu meunang ka nyeri heula mah jigana moal kieu kaayaan teh. Geus ah ulah nyeritakeun wae nu kitu anggur mah geura sadiakeun duit keur isukan. Akang rek nyatetkeun beulieun bisi aya nu kaliwat. Geus atuh danya ulah sok ngobrol teu puguh barina oge. Biiting ngojeng Kang ka kamar rek nyadiakeun duit sacukupna. Ari Mang Kamin ngararel buku leutik tina meja harita teh para wargi sadaya. Terus kutret kotret nyatetkeun barang-barang nu rek dibeuli isukan. Atuh saterusna Biiting jeung Mang Kamin jongjong di tengah imah. Harita teh sasadiaan keur balanja poe isu sanggeus sagala rupa rengse dua nana sare dipepene ku sorang jangkrik nu tayar leutik. Kocapkeun isukna Mang Kamin geus indit ka kota rek balanja. Ari Biiting tetep nungguan toko sakumaha miskina. Dina kaayaan kitu kurunyung aya nu datang duaan horeng Kang Dudu jeung Ali Rohman. Nu ngahaja rek nepungan Mang Kamin aya tanyakeun. Punten bidupi mamang aya bi. Cek Ali Rohman bari ngarandeg panon melong ka Biiting nu keur beberes di toko. Ih, geuning Ujang mah teu aya ka, teu aya mamang Ujang. Nuju ka kota bade balanya, miosna tadi subuh bade aya pikeun sanaon Ujang. Biiting malik nanya hatena rada ruas kada tangan ku Ali Rohman. Bade aya taroskeuneun bumina Kang Salia manawi uninga lebah-lebahna. Kamari parantos naroskeun nanging teu puguh da seueur batur. Ada teu tahanun mangga oge da teu acan kantos kada lumpit. Bade kali tu jam teh kitu. Biiting meuli colohok beuki ruas hatena. Muhun bi. Ayeuna maksud teh bade kali tu margi Kang Dudu palay uninga ka bijenengan Salia. Pantos nyebakeun Kang Dudu ka siluman teh. Mangga tu bi bade dipilarian we lah. Ali Rohman amitan. Nya mangga Ujang milu jeung angkatnya sing ka pedak bungina. Terus beberes deui di toko. Bari ngadaguan nu balanya. Sedang Ali Rohman jeung Kang Dudu beuki jauh. Nu antukna teu katempo deui ku Biiting geus ngilas dina pengkolan. Mitra kaum dan cantuna rilak aya di lembur Cikarang. Aina kocapkeun ka aya di galumpit di lemburna Salia poe eta kene Salia keur aya di imahna. Ngobrol jeung pamajikanana nu ngaran Nyimarti. Ari teh siga nu kacida senangna lantaran keur aya pagawean. Atuh bari ngobrol teh para mitra. Bisa bari barang dahar kawas anu keur mangis kanikmatan. Salia ngadayag-dag dina korsi panon melong kaburuan ari pipikiran kumalayang kanu anggang.
kesempatan pas kanu jauh salia ingat kana lalampahan anu geus mina duit di perjalanan. Kalayan aya harapan eta duit bakal kapangi ku batu. Nu tentu bakal dicopot ku siluman ti Gunung Parawi. Eh, kamu gawe niat aing laksana duit dituna di jalan sehingga dinyokot sialah. Tentu eta jalma bakal dibawa ku siluman lunas utang aing geus pikir. Napi ka 2 tahun deui mah ieu. Cek hati salia bari tulis genyot di ududna hasil na mulak kalukur. Bekirina beki ipis les legit kata baku angin letih. Nimarti harita kerjong-jong mawa ulin buda, pipikiran si janukere tenang naker. Jangka tempona gerah suka seri kaya tanak-tanak nu sedih hati nalang sahate. Lila-lila pok nanya kasalakina. Salia kumaha kang kaming teh? Kapangin teh? Balabamana imahna aja kumaha kaayan aja na? Pok na bari ngereret. Angin gimana mah tuh jauh di jalan gede. Padahal kaciri di kajauhan gaya sebab hadupna imahnya ayah toko. Kumplit segala ayah imahnya gedong. Ketela buki maju kan itu sebab gus lila. Nonte, sarta lupa pengalaman. Arit naon nanyakin mang kamin mal. Nyayang-nyang lah tuh peda akang kumsi nyaritakin. Yen mang kamin teh jalma bager. Kumsi ngamodalan ke akang. Kuri nyayang-nyang ho saka ayang tepung. Ngarah deket duduluran. Nah, itu lagi tu. Syukur, kalau mungkin salah saya orang lembungan dalam bulan sekarang. Kan kudu meeting, hari jengah wewema, ada jauh, jengdila di jalan ada. Cek salia si ganunya, padahal hati nama temike. Namun pemajikan anak kudu tepung jeng mang kamin bisi matak jadi goreng, sebab mang kamin teh kumaneh negus kanyahuan, yang munyung kasih luman nu ayah di Gunung Karu. Yang tenang-tenang, meeting oge bapak kalana sing cukup. Hanya benerlah orang bapak kalana, cek salia jika kurang daria dah hati nama tepatinya tujuan. Tapi rek terang-terangan tewanipok sabah bohong nak disingkal keluar. Barang kerjong-jong ngobrol kurunyung ayam datang. Dua jama si janu sebut nak kerebenget na berem kawan tutas lempang jauh. Orang ali roh manjeng kang dulu nugis tepi kalinya. Bisa manggihan imah salia. Daunga tepung teh jeng jama sok tatanya. Pukul salia jeng pamajikan anak meninggal jenghok sebab kedatangan ku jalma mucan mabu. Buana nama lohok kaburuan ngetip ke Ali Rohman. Anu paroma nama rahmai kawas nubunga. Tuh, kan ayah sema sih gana marek meli anak lauk. Sebab anu ngurah nama juga banar lauk emas gini. Urang kirim pung tiak itu. Nyimarti ngeharewas kasalakina panon melong kanu duaan. Lah, entah mah. Lain sama lain jelma anyar tingsanya dari cewa-cewa tuh kena sinar kajirla sarah mana yang kajirin kamarana dinya waktu nadi kabur beak ingat kalau itu rasanya aduh saudara si salia gewat pas nata bujeng seep rupina dicekapkan wika diwai hila serius nyambung judulnya ayam benghar karangan kilik sadina bagian kas 18.